Cek sebagian keterangan nyaeta urang teh kudu katungkul ku mangpirang-pirang ibadah. Ibadah mahdoh atau ghair mahdoh. Kejengkesian ku mangpirang-pirang maca tasbih. Eta teh kitu cek sebagian keterangan mah dina sasi Ramadan teh kudu sering maca tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Abi teh kitu. Ibu osok kitu ka anak bu. Araya ibu saya. Ibu aya teh ya? Allahu akbar. Siga minum saya gitu. Saraun teh. Ya Allah, nah kitu. Urang ada ketuan teh nya nungseh nya nungseh. Henteu ngarap nungseh teh. Henteu kuat nungseh teh. Sugan kieu anu teu salat nungseh teh.